Di dalam talak ini bagi seorang abdun, hamba, ya, sebagai seorang yang merdeka mempunyai, bagi seorang suami mempunyai talak 1, 2, 3. Itu hukumnya talak itu mubah asalnya itu. Hukumnya talak asalnya mubah asalnya itu. Bagaimana situasi kondisinya. Nah, di antara talak itu ada talak yang bisa dirujuk di dalam iddah, ada talak yang tidak bisa dirujuk di dalam masa iddah. Talak yang bisa dirujuk di dalam masa iddah yaitu talak 1 dan talak 2. Ketika dia menjatuhkan talak 1 kepada istrinya dan di dalam masa iddah, maka seorang suami bisa merujuk kembali di dalam masa iddah tanpa akan nikah lagi, dengan rujuk saja. Roja'tuki, saya merujuk kamu, jadi asal di dalam masa iddah. Talak 2 bisa juga, baru talak 2. Nah, ketika talak 3 maka tidak bisa merujuk si suami kepada istri, tidak bisa. Sehingga setelah beres iddah itu si istri dari tolak 3-nya suami, dia harus menikah lagi, menikah dulu kepada laki-laki yang lain. Lalu sudah menikah kepada suami yang lain, dijima oleh suami yang lain. Lalu setelah jima, lalu menunggu haid dulu. Sudah haid, lalu suci, lalu oleh suami yang lainnya dijatuhkan tolak. Lalu menunggu iddah lagi. Beres iddah dari suami yang lain, baru bisa menikah lagi. Itu suami yang pertama. Itu kudu aya muhallil. Jadi kalau sudah talak 3, tidak bisa dirujuk kembali oleh sang suami, kecuali harus muhallil dulu. Harus menikah dulu si istri kepada laki-laki yang lain, dan laki-laki yang lainnya itu harus jima dulu dengan si istri tersebut. Tidak cukup dengan akad saja, harus dijima dulu oleh suami yang kedua tersebut. Itu aturannya, ya. Tilka hududullah yubayyinuha liqaumi ya'lamun. Kemudian aturan iddahnya bagaimana? Aturan iddah itu macam-macam. Aturan iddah macam-macam. Kalau perempuan ini sudah baligh dan dia iddahnya itu bukan iddatul wafat, bukan iddah ditinggal mati oleh suami, bukan. Iddahnya itu, dan dia bukan yang sedang hamil, ya. Bukan Aisyah, bukan Soghirah, bukan yang sedang hamil, maka iddahnya adalah 3 kali sucian. 3 kali sucian. Ketika dijatuhkan tolak oleh suaminya dalam keadaan suci, maka suci tersebut dihitung 1 kali suci. Suci haid, nah itu 1. Kemudian suci haid 2. Suci haid 3, nah suci keempat maka sudah habis waktu masa iddahnya. Artinya bisa ditikah kepada orang lain, ditikah oleh orang lain. Itu jadi 3 kali suci. Maka ketika istri sedang haid dijatuhkan tolak, itu memperlambat beresnya iddah. Sarua jeung ngamadaratkeun ka awewe, mata hukumna haram. Menjatuhkan tolak di dalam masa iddah hukumnya dalam masa haid hukumnya haram, tapi jadi haram tapi jadi, karena masa haidnya tidak dihitung. Nanti dihitungnya kalau sudah suci. Maka hitungan haidnya itu kalau sedang suci dihitung nanti suci haid. Nah, 1 suci haid, 2 suci haid, 3 suci. Tapi kalau sedang haid dijatuhkan tolak, maka waktu haidnya tidak dihitung. Tidak dihitung masa iddah. Maka dihitungnya dari awal suci. Haid, kalau haidnya lama lumayan kan.
suci haid, nah baru dihitung. Jadi kaum laki-laki ini jangan sembarangan ya, kalau cerai itu jangan sembarangan, ada adab-adabannya. Jadi harus di dalam masa suci, jangan pada waktu apa? Haid ya, gitu. Ya, ketika perempuan ini masih suka haid, suka men, ya, suka men, lalu dijatuhkan tolak oleh sang suami dalam keadaan suci, maka waktu suci tersebut dihitung gitu. Ya, waktu suci tersebut dihitung 1 kali suci. Suci haid berarti 1 kali. Suci haid 2, suci haid 3. Nah, suci lagi baru di situ boleh menikah kembali. Nah, pada waktu 3 kali sucian ini, pertengahan 3 kali sucian, si suami bisa rujuk kembali jika tolaknya bukan tolak bain. Ada bain sugro, ada bain kubro. Tolak bain itu tolak yang tidak bisa dirujuk, seperti tolak 3, itu bain kubro, bain besar. Ada bain sugro, yaitu dia menjatuhkan tolaknya dengan dibeli oleh suami, namanya khulu. Nah, itu tidak bisa dirujuk meskipun tolak 1, kalau dibeli oleh suami si tolaknya itu. Nanti ada bain sugro, ada bain kubro. Kalau tolak rajai 1 atau 2 itu bisa dirujuk oleh sang suaminya jika merujuknya di dalam masa iddah. Kalau di luar masa iddah baru tolak 1 tinggal akad lagi. Luar iddah tolak 2 tinggal akad lagi. Tapi kalau sudah tolak 3 harus ada muhallil. Ya, ada orang lain yang menghalangi dia yang nikah sama itu perempuan untuk jadi sebab halalnya nanti orang tersebut kembali kepada itu perempuan. Itu kalau yang masih haid, ya masih haid, maka iddahnya adalah 3 kali sucian. Bagaimana yang sudah berhenti haid, sudah tidak haid? Nah, di dalam fikih ulama menjelaskan umurnya yang sudah tidak haid itu umumnya 62 tahun. 62 tahun. Ada lagi kaul yang lain umumnya adalah 50 tahun. Andai kata sudah umur 62 tahun berhenti haid lalu dijatuhkan tolak oleh suami, maka iddahnya 3 bulan, bukan 3 sucian, 3 bulan. Ya, iddahnya 3 bulan. Kalau yang sudah berhenti haid, sudah berhenti haid dalam umur 62 tahun atau 50 tahun. Bagaimana? Ini belum 62 tahun, umpamanya belum 50 tahun sudah berhenti haid, baru 45, 48, lalu dijatuhkan tolak oleh suaminya. Bagaimana nih? Padahal sudah tidak haid. Maka tunggu nanti, tunggu sampai berapa, umur berapa? 50 tahun, tahu akan nikah. Nggak ada guan 50 tahun. Dan can usumna eureun tama. Da usumna eureun mah lamun 50 tahun paling seetik atau 62 tahun. Tahu kakawin engke, da idahna can puguh. Tahu kakawin nggak ada guan 50 tahun umurna. Nya lamun ieu awewe teh can umur 50 tahun geus eureun haid kartos kayak ngadaguan 50 tahun tah geus 50 tahun berarti haid sabaraha tadi teh idahna 3 bulan 3 tahun 3 bulan 3 bulan. Jadi nu geus eureun haid mah nu tos eureun haid anu mana ukuran umurna teh eureun haid teh umur 50 tahun paling handap. Anu muktamad nama 62 tahun. Kawal muktamadna 62 tahun. Ngadaguan tah umur 62 tahun rek kawin nanti deh. Nah, nya aya deui kawal til 50 tahun. Itu nya. Jadi ulah langsung dikawinkeun. Pedah geus umur 48 tahun, teh geus eureun naon haid. Itu karak umur 48 tapi can 50 tuluy dikawinkeun. Can masih kena naon? Eta jelema teh berarti can lubar idahna nya masih kene kudu ngalaksanakeun iddah. Kudu sabaraha bulan idahna? 3 bulan. Ngan lamun eta awewena geus umur
50 tahun kudu ngadaguan ke 50 tahun tong wakani tahan heula we juara bertahan gitunya aturanana seperti gitu ya pokoknya rek kawinkeun mah kudu apalah aturan bab idahna entong joroknya bab talakna lamun rek nikah teh tong sagawayah lah aturan-aturanna tanyakeun ka ahlina we ngarah teu lieur mah nya tanyakeun ka ahlina bisi salah urang jo ngawinkeun we bener salah pek teh PT dina jero idah tuh jadi jadi masalah gitu deh nya tanyakeun ka ahlina aya penghulu aya etonya aya KUA tanyakeun ka KUA lah ahlina habis lepat mah teras deui aya idah keur jalma anu saghirah budak lalak awewe anu leutik ada perempuan yang masih kecil tapi sudah dijima tapi belum haid lalu dijatuhkan tolak maka iddahnya 3 bulan sama. Jadi umur perempuan yang Aisyah yaitu yang umurnya antara 62 atau 50 yang sudah berhenti haid lalu dijatuhkan tolak oleh suaminya maka iddahnya 3 bulan. Begitu juga anak perempuan yang kecil ya yang belum haid tapi sudah dijima oleh suaminya tapi belum haid tapi sudah dijima maka iddahnya 3 bulan. Kemudian yang hamil, bagaimana yang hamil? Yang hamil itu ya baik yang hamil ini ya iddahnya itu dengan sebab ditinggal wafat oleh suaminya ya atau dijatuhkan tolak oleh suaminya maka iddahnya itu sampai lahir melahirkan itu bayi nepi ka ngajuruna ira-irakeun talak keur umur sabulan ngadaguan idahna teh ka ngajuru tah karunya nya sabaraha bulan tah nya leuheung lamun keur 8 bulan borojol isukan beak we idahna isuk eta teh bisa kawin deui minangkana nya. Jadi kalau orang yang perempuan yang sedang hamil iddahnya itu adalah sampai melahirkan. Begitu sudah melahirkan beres melahirkan maka beres iddahnya. Bagaimana yang belum dijima kareke kawin kobieu tuh nikah geuningan teu akur jeung kahayang geus geussannya can naon can dicabak-cabak can dijima eta mah teu aya iddahan. Perempuan yang belum dijima oleh suaminya lalu dicerai maka itu tidak punya iddah langsung beres teu aya iddah keur awewe anu teu dijima ku salakina lamun dicerai. Tapi lamun ditinggalkeun maot sanajan can dijima maka iddahna 4 bulan 10 poe. Jadi nu ditinggalkeun maot boh anu geus dijima atawa anu can dijima lamun ditinggalkeun maot ku salakina iddahna 4 bulan 10 din dan beda deui jeung anu hamil. Anu hamil mah boh eta anu hamil teh ditinggalkeun maot ku salakina atawa diragrakeun talak ku salakina maka iddahna tepi ka ngajurukeun budakna. Itu salah satu kewajiban iddah keur saha keur awewe keur saha keur awewe anu diragrakeun talak ku salakina. Mudah-mudahannya diraksa sadayana. Mudah-mudahan dijaga sadayana. Ulah aya nu ngaragrakeun talak amin ya rabbal nya hulu. Jadi nu hulu mas tadi talak dibeli ku pamajikan kanu jadi salaki meuli talak kanu jadi salaki ti saha ti pamajikan meuli talak kaula meuli talak ka anjeun ku duit saanu ceuk salakina ku kaula diragrakeun talak anjeun ku duit saanu maka ngaranna hulu eta ngaranna tolak bain sugro teu bisa dirujuk deui ku salakina dina jero iddah gitu. Tapi engke di mana-mana lamun talakna taib bain sugro nya bain sugro keun we rada lieur saeutik ngajina rada lieur saeutiknya ya, kudu ngaji mah kudu lieur sebenarnya mah ya ujung-ujung nu ngadengkeun anu ngomong ge sarua lieur ya make lieur saeutik ngarah gede ganjarana
lamun urang ngaji make lieur gede ganjaran mikir gede ganjaran teh jadi nu kurang mikir mah kurang ganjaran saeutik jadi ngaji mah kadang ngangemi mikir jadi ageng ganjarana bisa yang ageng ganjarana tak kedah mange mikir jadi ayat tolak hulu ana hulunya da tolak hulu mah disebatkeunna tolak bain sugro jadi tolak bain teh aya dua hiji bain sugro dua bain kubro hiji bain naon dua nah kitu sok rada mikir saeutik lah hiji bain sugro dua bain kubro itu ai bain sugro mah nyaeta disebutna tolak hulu tolak naon hulu naon tolak hulu teh nyaeta lafdun yadullu ala firqatin bi iwadin maksudin rajin ila jihatiz zauj nyaeta lafaz nu nuduhkeun kana papisah kalawan make pangganti anu dimaksud anu balik ka jihad menjadi salaki karena tolak hulu nyata lafaz anu nuduhkeun kana papisah ku make pengganti anu disejak anu balik ka jihad menjadi salaki gitu ngaranna tolak hulu nah tolak hulu teh disebutna naon bain sugro sok sanajan ayeuna talakna hiji tapi make gaganti itu dibeli teh ti pamajikan atau napi disahawekan menjadi salaki maka ngaragrakeun eta salaki kana talakna make eta gaganti maka jatuhna tolak hulu bain sugro maka teu bisa dirujuk dina jero iddah gitu anapun geus beres iddah talak hiji kawin deui we biasa deui ngan teu tiasa ngarujuk dina jero iddah sakitu aya tolak raja'i mah tiasa ngarujuk dina lebat iddah aya tolak raja'i teh tolak hiji atawa tolak dua anapun tolak tilu eta mah lebetna bain kubro teu tiasa dirujuk dina lebat iddah oge teu tiasa langsung nikah deui sabada beres iddah kedah aya muhallil lajeng dina aturan tadi iddah aya iddatul tolak aya iddatul wafat aya iddah tolak aya iddah kusabab wafat wal mu'tadu minan nisa'i nau'ani awewe anu iddah anu mu'tadah ti awewe dua kabagi dua macam aya nu ditinggalkeun maot ku salakina aya nu teu ditinggalkeun maot ku salakina tadi lamun anu ditinggalkeun maot ku salaki nya sok sanajan teu diduhul maka iddahna nyaeta 4 bulan 10 dinten boh nu diduhul boh nu teu diduhul di mana-mana ditinggalkeun maot kudu jadi salakina kecuali anu hamil nu hamil mah ditinggalkeun maot ku salakina keur hamil nya tapi ka ngajuru nah we pek sapoe deui ngajuruna sapoe we eta itu tapi ka nggak beres ngajurukeun eta bayi anapun anu diduhul salian anu ditinggalkeun maot kungsi diduhul tingali tina umurna lamun eta jalma teh masih kene awewe teh masih kene aktif dina haid berarti 3 kali sucian haid kene ya mah can eureun haidna berarti 3 kali sucian di mana dihitung kilu hasil suciana ti mimiti ngaragrakeun talak eta salaki ngaragrakeun talakna teh dina keur suci pamajikan keur suci pamajikan keur suci diragrakeun talak eta salaki itu maka suci eta dihitung hiji suci haid nah gitu begitu haid dihitung hiji suci teh kantos dimimiti ti eta harita ngaragrakeun talakna keur naon keur suci nah, matak lamun ayeuna ngaragrakeun talakna pamajikan keur haid eta teu dihitung ke ngadaguan suci kantos jadi matak dina adab-adaban dina ngaragrakeun talak nu jadi salaki kudu keur suci jeung ulah geus dijima kudu keur suci jeung teu dijima gitu naon maksudna kitu bilih ayeuna pek teh terjadi melak teh atuh ngadaguan lila karunya ya gitu kantos jadi
matak teu kengeng ayeuna hukumna haram ngarageurkeun talak keur suci tuluy dijima hukumna haram doraka teu kengeng sabab naon ngabadaratkeun pamajikan. Jadi nu benerna kumaha nu laresna keur suci tapi teu dijima gitu lamun bade teh mah terjadina kitu. Tuluy lamun ayeuna awewena teh geus eureun haid anu mana umumna eureun haid teh paling minimal 50 tahun. 50 tahun. Geus 50 tahun eureun haid. Berarti diragrakeun talak ku salakina, maka iddahna 3 bulan. Iddahna atawa budak leutik anu can haid tapi geus dijima ku salakina can haid tapi geus dijima. Tuluy diragrakeun talak. Eta iddahna sami 3 bulan. Hartos ajeng deui salian anu hamil. Anu hamil kumaha? Lamun nu hamil mah pokona rek ditinggalkeun maot, rek diragrakeun talak, nu hamil mah tepi ka ngajuruna. Beres ngajuru, beres iddahna. Itu da lamun bieukeun nyarioskeun anu merdeka awewe bab iddah. Naon ari iddah? Muddatun tatarabbasu fihal mar'atu li ma'rifati bara'ati rahmiha. Nyaeta hiji mangsa hiji waktu anu ngadagoan fiha dina eta waktu, hiji waktu anu ngadagoan dina eta waktu hiji awewe pikeun nganyahokeun bersih rahimna eta awewe tina mani salakina. Hiji muddatun hiji waktu. Naon iddah teh hiji waktu tatarabbasu anu ngadagoan fiha dina eta waktu almar'atu awewe. Keur naon ngadagoanna teh? Lima rifati bara'ati rahmiha, pikeun nganyahokeun bersih nya rahimna eta awewe tina mani salakina gitu. Matak aya iddah teh kitu supaya nganyahokeun ieu teh aya teu mani salakina dina rahimna teh. Tah di antawisna kitu. Di syariatkeunana iddah teh muddatun tatarabbasu fiha almar'atu li ma'rifati bara'ati rahmi au li ta'abbudi atawa pikeun ngalaksanakeun ibadah. Aya deui alasanna ibadah we ka Gusti Allah diparentahkeun ku Allah kitu cenah awewe di mana-mana ngalaksanakeun iddah. Nah ayeuna dina iddah teh naon kawajiban di mana-mana iddah, naon kawajiban keur jalma awewe anu iddah. Nah, di mana-mana ieu awewe ditinggalkeun maot ku salakina, kawajiban dina iddahna 2 rupa. Kahiji luzumul maskan. Luzumul maskan. Teu kengeng kaluar ti bumi. Kahiji al ihdad. Wa yajibu 'alal mutawaffana zauja walau amatan al ihdad. Kahiji al ihdad. Naon ihdad teh? Nyaeta teu ngaginding. Jadi di mana istri dikantunkeun pupus ku caroge maka wajib ihdad. Naon ihdad teh? Teu ngaginding. Teu kengeng ngaginding, teu kengeng ngangge susungitan, teu kengeng ngangge naon perhiasan, teu kengeng. Ya, awewe di mana-mana ditinggalkeun maot ku salakina maka eta we ngabogaan kewajiban ihdad nyaeta teu kengeng ngaginding dina badana, teu kengeng ngangge sesengitan, teu kengeng ngangge naon perhiasan, bahkan teu kengeng naon deui wala taktahilu, teu kengeng ngangge sifat mata, teu kengeng ngangge naon nu ieu teh nu awewe teh sok pacar, bahkan teu kengeng ngangge sesengitan dina badana atau dina pakaianna atau dina katuanganana. Waduh kitu cenah nya pokona mah ulah ngaginding culak colek ulah make sulak solek ulah dipensepip segala rupa ulah nya salami 4 sasih 10 dinten, salami 4 sasih 10 dinten. Hartos lajeng deui wajib al mutawaffana zawal muqtadi nikah. Oke, wajib mulazamatul maskan, wajib linggih di bumi. Di bumi na eta anu ditempatkeun ku caroge. Waktos pupus teh ku caroge satacan pupus dilinggihkeun di mana? Di dinya we linggihna. Nah, wajib linggih dina tempat anu ditempatkeun ku
roge. Kecuali aya hajat, beda deui, aya halangan, aya pangabutuh keluarna teh rek berobat, beda deui nya. Rek barang peser tuangeun aya titaheun, beda deui mangga tah kitu. Aya pangabutuh, aya daya darurat mah wayahna we linggih di bumi. Linggihna ge ibadah. Linggih di bumina naon? Ibadah. Ngalaksanakeun piwarangan Gusti Allah, wajib linggih di bumi nya. Bumina lain bumi batur, bumi baturnya wayahna kan bumi salakina nya, lain bumi batur. Kumaha bumi kontrakan umpamana nya satungtung aya keur mayarna we dirinya. Aya teh aya kumaha nya wayahna pindah ka imana umpamana. Tangtosna bumi anu memang ditempatkeun ku cara ge didinya hak nujadan idza kana mustahaqqan lizaujati la ikon biha gitu. Mulazamatul maskan linggih di tempat alladzi kanat aya eta pamajikan fi eta tempat indal firqatin nalika pisah. Idza kana di mana aya eta tempat mustahaqqan eta nu dihakeun lizaujati pikeun pamajikanna laikon biha anu layak keur pamajikanana gitu. Eta di antawisna kitu kawajiban rek kudah linggih di bumi. Kumaha tuh tolabul ilmi yeuh? Kumaha buyak abdi teh da sok tolabul ilmi? Da nama aya streaming we heulaanan nya keur anu awewe dikantunkeun pupus ku carogena biasa sok ngaos angkat ke pangosan streaming aya nama aya streaming nya geus dibuat kampilkeun ku pangeran teh itu pas eta we naon setia streaming ieu mah can gena naon ku streaming wae can ge ditinggalkeun maot ku salakina streaming we padahal bisa indit jeung salakina ieu mah streaming we tah ada streamer eta nu keur eta nu darurat nu teu kengeng angkat keluar angkat keluar kecuali darurat. Jadi keur anu ditinggalkeun maot ku carogena khusus ya keur ditinggalkeun maot kahiji teu kengeng ngaginding. Kadua kedah linggih di teu kengeng angkatan keluar di bumi kecuali aya darurat aya hajat maka kengeng keluar. Mudah-mudahan sadayana dipaparinan ku Allah subhanahu ilmu anu manfaat, ilmu manfaat, mudah-mudahan ulah terjadi perceraiannya. Mudah-mudahan sing ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala perceraian, mudah-mudahan sing repeh rapih, berkah salamet, mudah-mudahan sing rarukun, sing repeh rapih, sakinah mawaddah warahmah. Anu mudah-mudahan dipaparinan kulawarga anu barokah. Wallahu a'lam bishawab wa ilal marji wal ma'ab.